Sebagian besar ilmu intelektual apa Gus Dur lain baik di dalam negeri secara nasional, justru di luar negeri secara internasional. Tapi Indonesia mah diajak pinter Gus Dur dia siap. Mantap. Terus kiai nu apal mah rek ditarima rek itu nyaritakeun keistimewaan Gus Dur. Tapi atuh anu mukakeun hate mah lain kiai Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Kejeniusanana telah terketahui ku para kiai-kiai sejak umur 3 tahun mulai kaciri kejeniusan. Terus sampai ke luar negeri. Sampaikan ke Bali ke dia pohara luar negeri. Jelema nu dipake kasieun ku Soeharto kecuali Gus Dur. Aju Gus Dur na ngome ka Soeharto deui. Biasa kan. Eueuh dipake kasieun deui ku Gus Dur. Asa dibunuh sampai 3 kali di zaman Soeharto. Tapi nyana tenang. Namun betulna emasan mah atau modalnya lagi baru. Kurang waktu karat diancam saya tikwe gaji di jero imah we ngoncian maneh. Nyana man. Itulah seorang Gus Dur berangkat ke Mesir pertama tiluan nyana dek sekolah. Al-Azhar datang ke Mesir, babaturan anak ngomong ke kota ya, beli baju, pesen kamu pesen. Babaturan anak pesen ayat 11-an, kabeh nunggu cari cing didinya, kabeh pesen kaos, nu M, nu L, nya nama kalau ada S saja. Sedangkan nyana pangkeden aja lu mah. Kepercayaan kabehan kok pakai S, jadi udah S aja. Babaturan nu N, nu L, nu X, nya nama S. Belikan bener, nya nama S. Ternyata S di Mesir sarua jeung XL di urang. Barang dipakai teh, nu S lagi kos juga. Tuh, apa kata saya juga. Tinggal nu saja nu meuli XL, nu meuli L, segala sareuing gajah heunya. Potongan di Mesir jeung di urang, lain deui. S-na bisa dipakai ku jelema gendut. Itu tertidinya geng luar biasa pohara asup dina sekolah saminggu gitu. Apoe asup 2 minggu gitu. Tinggal babaturan abe bingung. Aing mantap bingung nyana mah sanajan teu sakola ge pinter bisa bae ngajawab. Babaturan mah mun teu ajak sakola tuh jadi ngapodoan tah. Di sekolah berangkat tengah jalan dulu film bagus amat tuh filmnya. Ulah sekolah orang nonton film bae. Tapi ketika ditanya ku dosenna malah ngabalikeun deui ka dosen. Iyalah dosen jadi bingung ketika ditanya pengertian eta dina Al-Qur'an naon ayat sabaraha asbab nuzulna kumaha dibejakeun teng. Malah balik nanya ka dosen. Dibalik wari dosen jadi muridnya anak. Nyari dari dosen. Itulah Gus Dur. Ternyata tidak ada yang susah ini naon gitu pendidikan ilmu di Al-Azhar pindah ke Baghdad. Panjang dong di Baghdad mah sampaikan kawau jeung Saddam Hussein. Itulah Gus Dur. Jadi lamun dibukukeun pohara jasa manggi gurunya na di ditu guru Thariqah. Di dia geus gitu dijadikan murid salah saya di guru Thariqah. Kemudian di Baghdad manggih guru istimewa di beatna langsung yang nama diharapkan dan tahu di luhur makbarah Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Langsung tidinya amat yang nama urusan Thariqah. Di Baghdad sangat menguasai bahasa, budaya dan sajabana. Tokoh-tokoh Baghdad secara di deketan sampai ulama ngaran Kiai Haji Kitu Muhammad naon eta di Baghdad tungtung Karim
Eta memuji ke Gus Dur. Sehingga Gus Dur kata di ngaranna Abdurrahman hungkul ditambahan ku Wahid. Jadi Kiai Haji Abdurrahman Wahid eta menang gelar ti guru torikoh. Jadi Wahid eta pas kabeneran ngaran bapakna. Padahal ngawahidkeun ka Gusti Allahna geus tamat. Tak gelarna Abdurrahman Wahid. Kukula kagala dicaritakeun dia tetep bae teu percaya jeung mata. Kiai-kiai malah ngajebian. Malah sebagian Habib jeung kiai teh cenah kana fisikna, ngagogoreng butana, ngagogoreng kana teu bisa leumpang. Eta teh ningalikeun kabodohan para kiai jeung para habaib. Sebab teu meunang ngagoreng-goreng buatan Allah. Sebab diomongkeun buta jeung lumpuh moal nganyageuran. Diomongkeun sakitu teh diomongkeun sakitu. Tak teu meunang urang ngomongkeun si hideung sia gitu. Si putih sia ulah. Si buta teu meunang. Eta di urang teh kos kitu. Istimewa na Gus Dur telah terketahui sejak mulai Gus Dur di Mesir ke Baghdad terus ke Belanda. Terus ke panggil negara Gus Dur balik ke Indonesia, jadilah nyana Dewan Syuro NU. Kemudian nyana jadinya ke NU Tanfizna. Jadinya luar biasa nyana jadi badan sensor film. Jadi kiai tapi masuk di badan sensor film. Wah, kabeh kiai malah lundur. Banyak dipimpinku. Jelema tapi nuturkeun bintang film. Cak Gus Dur dek nuturkeun dek henteu sabodo. Ternyata misi dan begitu ditanya lantaran film-film kitu sae anu asup ka Indonesia geus keterlaluan. Sedengkeun lolos bae sensorna nu bisa nangani, maka Gus Dur terjun untuk meminimalisasikan supaya ulah keterlaluan. Itulah pikiran-pikiran dan tujuan-tujuan Gus Dur. Asup di artis, asup di pemain bola dan lain sebagainya. Tapi hijinya nama endek. Naklukkan manusia dek diajak karena jujur dan adil. Menuju ridho Allah subhanahu. Loba nu teu kaharti. Tapi setelah beberapa tahun. Perlu dicaritakeun kiai-kiai na loba jasa Jawa Tengah jeung Jawa Timur duta tadina geus mufaroqah jeung Gus Dur bahasa NU pisah lantaran imamna dianggap batal. Setelah 3 tahun ke 4 tahun ieu nu mufaroqah ku hari mutabaah deui ngamakmum deui lantaran ningali positif lagi. Sebab ayah bangsa babaraha jelema kiai nu dibeat ku Gus Dur. Jadi guru torikoh Gus Dur. Tak guru tarekat maka gitu. Lain nu make udang-udang sorban, jubah, kadang-kadang tahu nih ngan duit muka gitu. Zikir itu di istana, zikir di Senayan, bohong sama. Artinya zahir sama. Nu heseke batin. Itulah Gus Dur terus kabeladinya pohara jasa sampaikan ke rencana-rencana Soeharto terketahui ku Gus Dur. Terus langkah-langkah Soeharto teh dipikelaan ku Gus Dur sampaikan ke bendu Soeharto. Jangan biasa-biasa. Ieu Gus Dur anu pohara panjang menyeritakeun Gus Dur geus anggeus-anggeusna lantaran loba keanehan-keanehan. Di antara nu aneh nyana ke Australia. Di Australia itu salat-salat diramekan ke wartawan bahwa Gus Dur sudah tidak berani sholat lagi dan tidak mampu sujud karena perutnya terlalu kebesaran. Panjang tak di koran dekos itu dibaca. Tapi ternyata anehna orang di Jakarta mah teu ka Australia aya bae di Jakarta. Jadi ditanyakan ke Australia, cek keluarga dan jangan mana. Jadi di imah ayah, di Australia ayah. Eta nu asli nu mana. Karena orang mah di ngora ayah berang tapi di kolot ayah pergi. Orang-orang kayaknya saja garuda.
Lurahnya beda jam. Beda sama di majelis juga lo bahasa gitu. Sebut buku lagi hiji ngarananya. Saya tadi ngorab orang di kolot penting sebut ulah ngaranna. Masya Allah, Gusdur parah. Kemudian waktu Kiai Munawir Kerapiak maut, wasiat hayang di imaman pertama ku Gusdur. Kebenaran Gusdur dah keraya di Australia kami. Terus si Munawir di Pandian, nu berani nyalakan tidaklah lantaran ayat wasiat seperti itu. Lantaran Gus terlalu lambat, Gus Dur tetap masih di Australia, ditelepon ke protokolernya, saya masih di Australia. Jadi, itu memungkinkan, maka keputusan para kiai, 10 menit Gus Dur tidak ada, kita laksanakan soal. Ditunjuk guys kiai lu bakal ngimamanan. Siap-siap, 10 menit, 5 menit, kemudian 7 menit, 8 menit, imam tereh kaharep lantaran make acara itu penyebutan. Begitu semenit deh, torojol Gus Dur, assalamualaikum. Langsung deh tadinya kaharep. Imaman, maka sebelah jepit, sebelah ejo, sebelah berem. Itulah Gus Dur lebih dibejakan anu unik-uniknya seperti itu. Nah, iya ditelepon ke protokoler Gus Dur di mana sekarang? Sekarang masih di atas kapal. Jadi mana Gus imaman gitu. Nah, itulah seorang Gus Dur duka tarima kukula kapohadaanan. Hese diceritakeun. Imaman deh biasa, terus ngobrol, terus. Tak nelepon di kapal kene, nyananang imaman ngobrol, mana nu asli. Itu Gus Dur. Sababaraha macam keunikan ketika nyana diundang awal ka dieu sekali pohara make kitu tata cara sesuai jeung aturan nyana teu datang. Padahal teh ka mana-mana. Nyana teh diundang torojo. Iya Gus Dur. Jadi nyana secara terketahui maka Cilongok 3 kali hiji acara keagamaan haul di masjid. Kedua acara kenegaraan deklarasi mentah di dieu di majelis. Katilu acara kekeluargaan lebaran nyana ka imah kula acara silaturahmi. Etalah nu terketahui Gus Dur di mata itu masyarakat Kabupaten Tangerang kadieu 3 kali aya deui kadieu tampak terketahui. Itulah Gus Dur nyana nanya naon bae silahkeun nanya politik, nanya ekonomi, nanya urusan agama. Saat-saat di Indonesia darurat masalah politik, masalah ekonomi, masalah agama lamun can diputus jeung can dijawab ku Gus Dur can selesai. Kurang ingat ketika tsunami cecok ulama Indonesia. Sebagian kudu disalatin, sebagian ulah, sebagian pandian, sebagian ricuh. Putus ku Gus Dur. Tidak usah. Cukup saja gali hijikeun. Dalilna darurat dibaca tenggunya di jamu Jawa. Nu ngomong ulama kasih. Ketika rame masalah itu urusan rokok. Rokok mui ngaharamkeun ricuh datang ke Gus Dur. Gus Dur tidak ada ulama di Indonesia hanya 3. Mui harus ngaji lagi. Cukupnya nama sakit juga nggak jawabnya. Cukup sakit itu selesai. Mui harus ngaji lagi. Cicing mui. Untung nama keputusan anak cek mui haram juga bagi yang hamil. Don ban. Insya Allah. Ketika Gus Dur diisukeun jeung awewe, direndeng-rendengkeun jeung awewe jeung artis menjelang pemilu luar biasa. Oh, ricuh. Gus Dur masari bae, saya masalah sugan ngajawab terus bae ditanya ke wartawan. Gus, bagaimana itu? Betul apa tidak? Itu kan untuk memperlihatkan keunikan dan kecanggihan alat saja. Cukup aja gitu ngajawab. Berarti kecanggihan alat biasa tangkadinya terjawab sudah. Ini nama sedetik ngajawab. Itu tah seorang Gus Dur.
Segitu aja kok repot. Masya Allah. Ya lamun Gus Dur nyaritakeun jeung kiai-kiai jadi babaturan Gus Dur. Di politik, politikus kabeh babaturan Gus Dur. Di ekonomi kabeh, ekonom babaturan Gus Dur. Terus rakyat jelata, tukang beca kabeh ngarasa babaturan Gus Dur. Ieu kahasian Gus Dur, ka encek-encek. Encek kabeh babaturan Gus Dur kabeh. Katolik, Protestan kabeh. Sebabnya adalah kepala agama, ketua agama, pemimpin agama sadunia nyana nu ditunjuk. Mentek naon bae can anggeus mun can diputus ku Gus Dur jeung urang teu nyaho keaslian negara tanpa Gus Dur saat-saat kamari. Urusan ekonomi nu aslina kumaha di Indonesia nu wani ngababerkeun lain urusan politik bener jeung teu benerna nyana mah pas-pasan nyarita sakitu aya. Dan lain sebagainya dan sebagainya. Nah ialah Gus Dur di Indonesia. Luar biasa. Dihormati bagi kalangan intelektual. Secara internasional guys. Sarua. Bahkan diingke bakal loba-loba. Tokoh-tokoh Kristen. Tokoh-tokoh Protestan. Di luar negeri. Anu arasuk Islam. Lantaran ngobrol dengan Gus Dur. Di orang Belanda, orang Inggris, orang Jerman, nu arasuk Islam, wasilah ngobrol jeung Gus Dur bakal berbunculan. Terakhir ke bakal muncul sekira-kira ya Mas, sekira-kira memungkinkan murid-murid Thariqah Gus Dur. Unik Gus Dur mah. Jadi luar biasa. Terakhir pertemuan kiai, 3 kiai. Sebulan sebelum wafat nyana bertemu dengan kiai nyen kitu hiji kisah di pawayangan wayang kulit jeung wayang golek nyaritakeun di hiji imah inu ku tatangkalan di sisi berbagai tatangkalan imah aya terus di tukangna aya empal terus aya pertanian seluruhna aya we warungna aya. Ya ialah digambarkan di keluarga si Semar. Jadi eta imah kita diatur, diurus ku si Gareng, ternyata cak Gareng kos kitu bae esek waing teh si Gareng atuh. Ternyata boro-boro terurus, menang sababaraha poe atau bulan, boro-boro empang beres ternyata urcaya. Tangkal alapara ragagan teu pugu. Lau non hewan-hewan kotok pararanya gitu kene embe ternyata nu mapal diantepkeun dae dipanggil si Gareng ku si Semar si aku main ternyata teu bisa cek kana urusan ku si cak abah ge nyin hiji-hiji di pertanian di perkebunan kemudian perikanan pertanian ieu tah sakana teh naon gitu ngaranna perwakilan geus teu kaotakan cek si Gareng teh maningan itu bae cenah si Cepot habek. Cepot dipanggil cek si Cepot teu bisa kula mah lamun can diberi ilmu na. Sakolakeun heula atuh kula. Cek si Semar kula sakola urusan kos itu mah tapa bae. Memang urusan rumah tangga kudu tapa. Mungkin ge hasil tapa bakal menguasai seluruh. Tina embung jadi daek singkat nama si Cepot ya ditapakeun 3 tahun ku si Semar. Karena geus 3 tahun ku si Semar ditapakeun, ieu teu balik-balik si Cepot. Tapa bae terus. Tapi Semar teh ieu teu balik-balik diteangkeun ku si Semar. Heuh, sia ieu pan geus datang ka waktuna ilmu ti Abah mah ngan datang kadinya doang. Geus gara balik. Itu cek Cepot dek neruskeun ilmu. Atuh pan neruskeun ge kudu aya guruna. Justru kula boga guru anyar salian si Abah. Atuh engke sia ngaleuwihan aing. Cek Semar teh. Cek ngaleuwihan dek kula mah ngajalankeun tugas we ieu mah. Ke guruna saha? Aya nu datang bae ka dieu. Bisa kapanggih? Moal bisa ieu mah khusus bae cenah guru. Teu bisa dipanggilan ku nu seje. Keukeuh si Semar ni sambali tapi Cepot dek neruskeun
pertapaanan. Maka Semar balik deui dongeng jeung anak-anakna urang nungguan si Cepot ieu ki betapa teu balik-balik. Tah eta sabulan samemeh maot nyieun kos kitu berarti nyana tapa balik-balik datang ka Tuhan. Kitulah Gus Dur nya nyieun anekdotna melalui wayang. Nah, numantak cek Ki Semar atuh eueuh si Cepot mah imah teh dikeun teh geula ka Kurawa. Punten naon cenah kan jas gareng teu mampu lantaran teu sakola aya geus sakola itu tatangga Kurawa. Kitu naon didikeun ka Kurawa. Mendak ieu imah tangga kuari keur dicekel ku Kurawa lantaran Cepotna tapat teu balik-balik. Itulah tulisanna. Ditayangkeun eta tengkengan kumaha keputusan Kiai nu tilu antara kitu izin jeung teu izinna. Bakalna aya 2 episode di akhir ke cepet bakalna hudang deui. Kulo kadinya dieu. Di anekdot yang pikirankeun urang. Nah ieu lah mun dicaritakeun ti awal mah kula ge kudu ngadalang heula burung. Ieu mah sakelumit we gambaranna seperti eta. Runak kernikna nu pohara unik. Sebab Gus Dur mah terunik dari yang unik, ialah Gus Dur teraneh dari yang aneh. Percaya, itulah kenyataan Gus Dur adalah Gus Dur.